Dut. Uyuh. Cus. Jadinya aku tetap bisa biji ya. Ayo anu. Barinya kodok naki. Coba. Salam jumpa bersama Bursa dan tim kru dalam materi hiburan mancing gulut. Saya tamang semihlaan dan tinggalikan detik setetong di alat doh. Jelas salam selalu dari Sukabumi, salam gerak, salam maju dalam mancing dan lain-lain. Kita gaskan lah beraya. Biasa nu kekara-kekara ketemu mah. Channel si Aki jangan lupa lah di like, di komen, di subscribe. Baru nemu nih yang udah sering biasa hadir, banyak makasih. Salam selalu, salam gerak. Pokoknya mah saksikan sampai akhir. Komen sesuai isi video. Dan jangan skip, lanjut nanti ke rumputan beraya. Cuaca anget sedikit lumayan, anget-anget teduh lah pokoknya. Lanjut ya lah nanti. Pernah ya tarikan. Santai we. Ribut-ribut tuh, mereka mana? Dah kering ngurek mau ngurek. Kata udut pichen lah, puntung lah udut datu pichen lah, puntung lah udut na puntung pichen lah. Kata udut puntung pichen. Segede kia ge lumayan. Belut itu. Salam nama kesar ya, Pak. Kayak menang gede. Kayak nu gede salam deh. Hanya tawas kada galangan menang batur karunya euy. Duh, urang mah ulah-ulah ngaruksak suasana. Yah, baru dak lanjut ke permatetan berikutnya. Mah nangis dua, Kang Pak hiji, Kang Rico ting di mana, Bu? Wing Chan. Biasa we sementara wing dedreng dengan lah urang. Cus. Di bawah air lubangnya segede liang. Jeung eta teh lubangna teh pasti liang. Jeung liangna teh lubang. Yang dikerek-kerek heula. Digerek-gerek. Aya nyorang. Eta meuni nyurusut ning ka alam belahan ditu. Heeh. Moal mungkin jerona kolor. Mulu-mulu. Sok lah rasa-rasa. Hakem. Sok. Sok. Wah, pasti gede dah kata belut tadi kita. Cus. Dut. Aya. Aya wah. Cepetan langsung dengan aya tuh. Geu rasa gede anak. Kos lulung foton kos, oi. Ternyata ada tarikan, guys. Mana liang udara nih. Liang ke mana aya? Oi mah. Di alam lahan di itu kena karunya angkat tuh. Kena. Nya ponok, nya kecil. Nya tutung. Kena lah. Penting nama. Anyir. Oke, dah gak gesok aku deh. Anu punya anu. Kena orang aku lutih lutih kalo wes. Aku lagi teklos hiji. Cus, aku nu. Kecerokan tuh ting naman. Iya tah lubang nak dihanap. Narik, oi. Lut, iya mah. Narik ya, barai baru dak di leluhur euy baraya. Oke di dia ya. Dut. Uyuh. Cus. Cus. Aduh, baru dak tuh. Aduh. Dedek monong, dedek monong. Cus. Baru dak kamarana baru dak. Cus. Aduh, Kang Bae wing eubah nu nyekel. Cus. Bagian ngajawara ieu sebentar mah lalakon. Aduh, montok euy, cus. Montok cus. Yeuh mah cus, spesial sare awe cunya. Tuh. Cus.
mantap. Kopa nama baraya wel sarea. Aduh nu gaduh balongna do kapa benang ta patah. Alhamdulillah spesial sarea. Aya izin nu gaduh balong opan genah hentanya panya. Tuh nu gaduh balongna dokap kabeneran. Mantap eta ngegecrokna ahna. Ini kukuk dah. Isinya ada ketihangnya. Spesial sarea we baraya lah ti si Aki mah. Cekek mau mencari. Tah. Ketihang. Heeh. Ngegecrokna si ahna euh. Son mana son? Son. Dede menang sagede kieu son. Son sekali menang dede masuk cus nih ya. Spesial barayanya sarea ti si Aki dan rekan-rekan tim kru. Pokoknya mau lanjut lah ke permototan berikutnya. Alhamdulillah rezekina. Kang Riko di sono, Kang Oson di sono, ieu Kang Bae eksekusi nu gaduh balong ka si bapak. Si bapak mah bageus sok. Tuh nu badag cenah tidinya jeung si bapak. Diizinkeun wae alhamdulillah budidaya ikan nila ieu teh dan lain-lain. Salam dari si Aki dan kru. Lanjut. Cus. Ada tarikan. Hujan ini teh enggak dari awal. Ada tarikan. Tuh lubangnya ini. Gak tahu sebesar apa, cuy ini lagi hujan banget. Jadi enggak dari awal tuh agak sedikit ini. Mudah-mudahan babon lah. Sebesar belut. Bismillahirrahmanirrahim. Lihat air sama arek mah brodak. Aduh, ieu dede ieu. Dede panen cus barudak nyarau baraya aki benang badak mokeun. Ieu mah ieu. Ngejoketan di kalapaan. Ditambahan surawung jeung oncom. Duh barudak baraya. Aduh. Dinding surining ieu belut na kikup kikup ieu cus ieu dede aduh dede ning yang dikieu paingan hate hayang ka dieu deui cek dede di kamari mah leutik-leutik teuing ngan begang ieu belut ni war pegangan mukeun. Geblek tuh sutrekna si bapak eta pepilueun. Kalau ieu mah ngejoketan di kalapaan teh nya. An coba urek dede di ideuk. Aduh dik aduh lucu. Kukukuk. Begang nya. Geblek lamun teu disikat arek ini deui. Aja kumaha ada gaduh hanap ieu ge. Pepilueun gaduh hanap. Yang rehan tu? Mana tu? Gecrok nama gaya tau? Mana? Itu salah mu. Itu salah pasti. Guarkeun baraya. Kana teu puas ngeureut. Emerean? Nah, baraya tuh. Kebelaan hujan nih teh baraya tuh ilik. Cus. Tah kamera. Tah. Geuna mah gede pisan itu bangunan. Teh ieu ulah salah ya juh kaunjuk satengahna kalana. Dina sejarah liang lin jero karung mah jarang leutik baraya. Aduh ieu ngeureut. Aduh. Ieu ngeureut euy.
kapurnya anglosa dalaunan teh meureut ka anak. Segede kumaha lodana deh kan. Teh deka mau nyaka leutik mah. Ayeuna lalaunan teh kapan biasa make urek gede? Heeh. Teh make urek bocil. Oh bener dinya urang ieu pernah lepas. Lo di beurang mah urang nyarita urang. Heunya. Heeh. Tuluna si dinya ka titik bisa biji ah. Aya anu. Ih. Wah, kuat dewek eueuh mah. Barinya kodokna Ki. Coba. Oh, kena bener dewek. Eta gado. Cacing ya kinya. Pokona mah meunang. Nu jelas salam sare lah. Salam hiburan si akinya. Tuh bari girimis eta baraya. Hujan. Eta neweana tempo. Niu. Segitu. Aduh. Buat milik. Lanjut lah. Ikuk.